Dogi almarhum ye, abah kula. Ki Dahlan lamun diondang aya bupati datang bae nya nama. Datang dihareup disadiakeun kursi hareup. Kumaha tah? Datang bae ka tempat ka forum. Nyana mah haju bae ngeluk behes. Hes aya. Beres di tangga doa ditoer. Mak, aya. Ieu cenah dipersi ngadoa. Oh ngadoa. Ngadoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah. Bubar. Mun ditanya, "Ai mama tadi kumpulan rapat atau kumpulan atau tadi aya nyaritakeun?" Teu nyaho mama mah hees nya. Jadi hadir mah hadir dengan hees. Urang mah dipetakeun teh di ngaji. Lain di nu kos kitu di ngaji. Mun ditanya teh, tadi ngaji, ngaji. Nah udah dicaritakeun, tanyakeun ka batur. Emang kurang aing mah hees bah. Masya Allah. Ditanya emang saya hees, hees. Kunaon emang aing keur latihan besi gaya bupati. Kok hebatnya asa jelema nama. Teleh dalil. Tah eta teh kos kitu tah ahli-ahli tarekat menghindarna ima jasadna wa ima batin. Kalantaran batin menghindar menta ka Gusti Allah, Gusti ulah dibere ngadenge abi reup bae hees.